Nga mazhab pendidikan ke Amerika, nga mazhab pendidikan ke Inggris, nga mazhab pendidikan ke Perancis, nga mazhab pendidikan ke Australia. Nu alus ranking ke hiji mah Finlandia. Ayo pendidikan Finlandia, teh kumaha? Pendidikan kurang tahun 60. Pendidikan kurang tahun 50. Kasakora ukur mawa buku-buku hiji merek leces. Make kantung nage tinu karung boni. Di sakola na pelajaran nate loba-loba sampai teh hiji. Tapi nerap. Lamun guruna resep matematika, kumaha poe? Matematika apa ya? Paling teru budakna matematika. Guru matematika, nah resep nyanyi, ya paling halus. Nges ngajar matematika, ya tak kuoneh hasanah, pasti guru ngajar nyanyi. Dimimit dilihat burungku penuh dengan kemuncu, penuh dengan bunga. Tapi kak, lagu Indonesia Jaya, inget ke SD. Nerang, kunaon nerang, saetik, nu saetik man nerang. Kunaon ayana karinakan pelajaran tenerang loba teuing. Dahar mengenah, man udah ngenah saetik, udah ngenah loba, ma parieke. Nah himalore dahar teh jeng pedak, jeng samal, jeng peteu. Ngenah, samal peteu make sok teteu ngenah. Jadi nu ngenah, man uhiji, nu pamajikan loba teh maliur. Bahilkeun. Yang mungkin boleh nanya kan nyandung nyare kamu sedihir sih lain liur ku bohong nak sedihir ini kan batur sih kayak senang kejaran liur pak majikan tong borong dua guru si jiga cerewen kok mah dua kok gak hijau ya pak majikan cerewen kok mah dua apa ya dua-dua nak cerewen lagi stres nah jadi liur kuring di bahula, balik deh, pulang ke pendidikan alis Finlandia, didatang ke orang Finlandia, nah kan dia. Gini kan ngajar ke nolong, ngajar ke nolong, ayo bahula kita. Nulis dulu, gitu ya, sampoe, isukna, sampoe di eta. Nah, inget, tapi kaya lah, sok nanya. Ayo lu inget pelajaran SMA? SD? Pokoknya yang bagus ini. Pokoknya kasana, gelis. Hari itu tak. Ini tadi kerok kan di sebatnya. Lalu dulu, maka gaya. Kali ini kukur ayana, bahu lalu ini gak gaya. Bener. Pokoknya itu saingan aja yang Bu Siti, sekerar Pak Guru. Bisa korak, Bu Siti guru matematika. Alisnya dikiru ke dasar Pak Guru, sangat pokoknya. Majar awata. Itu tadi tak akur, guru. Saingan. Tuh, guru terakur teh lain zaman ayeuna nah buku ti baheula. Terakur. Bone galak, pisan teh teu jangku bone mah. Bu Siti marana penek seutik salah kina sok make motor, motor Honda 80 an. Urang sok Bu Siti teh lamun sok ningalikeun pala Bu Siti naek ka motor, da baheula marok guru teh sok peneh. Lain sok ieu jeung bari da teh. Laki-laki lah. Siti rek naik kan motor masuk nyiklat kan dia teh tapi urusan bangor mati bae. Nu kadua nya guru mah papagahan lain di papagah. Aya nama guru teh capek di papagahan mah. Lagi bere pidato aja nu. Jelema nu loba teh bere pidato, teh jelema nu loba gawe. Nu pidato nu loba gawe mah ada ngejeuna nu loba gawe. Nah, kikin tuh nak tuh tapi kami nahu naik pidato hares gurung dia. Ikan baik, tapi berarti kena nahu kumaha biasa di ruangan. Tenggerangnya kecicing dia, kursi ada yang dan ya bang mau pakai AC. Nikmat, alhamdulillah. Ayo si kecicing cangkuri lu itu ya ngomong. Mantaknya guru teh kamu lihat, saya teh mulai sok bebas. Muri bungutan dicarekan musia sih ke sarua dari nak bungutan. Ia lah bungurin dah es di kursi ya.
guru nak ngajar kan dia omongan pasti dia jiwir. Guru mantep guru pek nanti berani saya. Nah, begitu nak gerak di ayuna, ya, cina, ayam ningali pendidikan Purwakarta, karakter teh, pembentukan watak manusia teh, sok gerak wujud. Setiap perubahan pasti ayam penentang. Kuring mah jujur, kebijakan Menteri Pendidikan Mayuna sarua jeung pikiran kuring baku. Jonasi bener ya. Ngan kulantaran urang mapan gitu pada nyarekan, mungkin karasanya 10 tahun kanaru. Naon sababna? Pendidikan ngaco sarua ieu. Sakola favorit, SMA favorit. Ayo asup ka sakola di pilihan nemna 40. Anisnya keling. Asup nemna geus 40, anak jelema beunghar. Guruna lengkap, dimimiti komputer, laboratorium, segala macam aya. Baru udah kaluar mah asup ka ITB KB palinter. Nya wajar, rejek. Coba sakola ai. Budak sakola ge kapaksa meunang ngirit-ngirit daek sakola asup teh. Cakuru nage menir hari weh. Dahar nage uwe gijian, nem nage letih. Jadi, murid favoritnya hese, tapi inget. Kata lulusan SMA tiru favorit, aku ke lumpak majen SMA lain. Karakter, manusia, pembentukan anak, tegeman. Jadi kuring satu juga. Ayah sekolah alus di dunia, pan sekolah alus ayah udah deket pager, nah pernah sekolah di dunia, kurus sekolah lebih jauh ke belakang itu. Atau orang ongkos, nah kira aku udah sekolah, sebab tujuan negara teh, nah wajibkan belajar 12 tahun teh, supaya KB sekolah, lapun KB sekolah berarti pemerintah kudu nyiapin fasilitas, nah kudu ngadeketkan pendidikan ke lingkungan anak. Ini satu pun. Jalan bang, protes loba. Nah, eksklusivisme pendidikan ngelahirkan kelas. Muter elit, dirinya hunkul malah nyebar. Kurang teh perlu geningan air nanti. Masyarakat memimpin negara. Kurang percaya di guru SD. Kurang percaya diri, di air nanti. Percaya diri, siapa? Ulah-ulah guru SMA, gila. Jilu pikiran jelema guru SD manurut. Dan jangan gampang dibobodok. Kan kita punya pikiran jelema, guru SMA mah kritis, akhirnya kebijakan halus. TK SMA, wae TK SD, halus-halus, wae. Ya iya. Baru dapetan di kelas, sok, nesuwal dibobodok, wae pinter. Percaya diri, ujang, tau, bisa nga. Sing, RTK bisa nga, jadikan kepercayaan diri-diri yang maju. Kuring, boga budak, akademis mah biasa-biasa. Tapi kukuring dihargaan. Anu panggedekna pertentang ngomongna. Asupkeun ka polisi, tampalna lempeng. Teu bisa. Da kudu makuk kitu, Pak, ini bawaan enggak bisa diobati. Jadi gimana? Da bisa. Tapi ulin geus jeung Brimo kumampuan. Ngelo di Brimo, jago memang. Aku yakin ka fakultas politik hayangna di dinya mah. Sina poe percaya diri. Hiji deui. Ngadana resepna Sunda sastra sastra napan halusna ngan aya memang aya sifat di bapa nu kudu nurun noh resepkeun geulis kitu minum kabel listrik Indonesia nu maling kabel listrik tekel jepret Allah jendela dikunci jebol Indonesia ye jadi naon jadi masalah Indonesia strukturisasi kecerdasan kudu make surat keputusan kitu kunaon make surat keputusan diurangna digunakeun standarisasi pendidikan jadi lah mencan S3 macam dihargaan malah S3 ke lo kan lo bodoh kalau majikan dicarekan tunggu berarti bodoh. Wae kudu make gelar padahal negara nu ngandalkeun gelar teh negara tertinggal
di negara Tenggara Maju geus eueuh ngalawar pagawean make ijazah eueuh maneh bisa naon terus we digawe gaji we akhirnya naon jelema percaya diri karena profesina kurang karena jelema percaya diri ka profesina jenjang pengupahan sarua eueuh perbedaan tukang sapu jeung manorna sarua supir jeung asistenna sarua diurang penjenjangan anu beda akhirnya naon jelema budak-budak gelar capek gelar capek akhirnya duit beak pake beli kertas dinding sedangkan ketinggalan pemerintah struktur real Indonesia tertinggal jelema jadi kurang kreatif sabab naon kreativitas teu dihargakan di ayeuna kreativitas perlu dihargakan sabab naon kreativitas sumber daya manusia insani anu mah bisa ditukeureun ku naon wae bangsa kreatif karasana iraha dilahir dina bangsa kreatif anak salapan sekolah SDG tetamat maca tulis teu bisa tapi kulantaran kreatif sarakoh indung kreatif aya gaplek ditutup digulaan jadi dodongkar aya sampe diparung dijieun naon dijieun kicimpring nye opak sampe katimus empon beda ampun untung empon mah teu make gula teu make sambal ya empon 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 teh dimakeunna di rumah empon daun sampeu dikurang ilah tilu kreativitas bangsa menyelamatkan bangsa urang teh kuring ngomong ya di ancaman bangsa Indonesia ya sarapan perlu sarapan krisis jangan Jepang keluarga kreatif bisa nyiasati kehidupan zaman Jepang saksara zaman Belanda hese duit bisa nyiasati kehidupan zaman Belanda zaman Soekarno hese beas hese duit rakyat bisa nyiasati survive zaman Soekarno zaman Pak Harto nyarata beli tapi survive tapi ke reformasi beak duit guncang rakyat survive sama kreatif pertanyaanku generasi nuri lahirkan ke pendidikan aja anu ngapoe nyo gadget ngapoe nyo mobil ngapoe nyo mesin ngapoe hidup pakai listrik ngapoe teu pernah nimba ngapoe teu pernah masak kafe beli namun ada guncangan ekonomi 10 tahun ke hari survive kan krisis guncangan teh bisa terjadi dalam pertanyaan anak bisa budak kurang hidup tanpa listrik bisa karena pake listrik pake HP kayak stres ini penting bangsa kreatif ini penting pendidikan kreativitas ini penting inovasi hanya orang-orang yang mengalami banyak penderitaan lah yang akan survive. Mana kuri ngajakin toko nama kade si loba mami kasih sah ame anjir iya sah mami kamu sekali pendidikan kuri kade si loba mami kasih karena lagi pendidikan jadi usia umur 17, 18 tapi kan 25 enak budak kudu loba mami kasih sah menaon mereka budak biasa nyelesaikan masalah kudirina sorang ini penting pendidikan kreativitas penting iya diajarkan di sekolah-sekolah penting iya membentuk karakter menaon main survive main bisa nyangharapan kompetisi anu makin berat iya komo ayuna kompetisi perdagangan segala macam kuncinya guru ngajarkan kreatif penyeragaman membunuh kreativitas. Sekali lagi, penyeragaman membunuh kreativitas. Jelema nu diseragamkeun rata-rata teu kreatif. Tapi jelema nu dibere kebebasan rata-rata kreatif. Di Jogja, ya sekolah. Anu teu make senar, teu make sepatu, teu make kurikulum, teu make seragam. Tapi barudakna kreatif sekolah eta jadi sekolah favorit. Teu boga kelas-kelas.
sekolah mau beli. Nah, iya penting proses-proses pendidikan. Iya penting guru-guru inuku inovasi. Iya penting nu guru ngajar nang kuhat rakyat. Aing ngajar kuhat teh kumaha? Ngajar kuhat teh dibere pituduh ku Gusti. Dibere pituduh ku Gusti nanti di ruang kelas. Ruang kelas nanti jadi ruang inovasi, ruang ilmu. Guru nak buku hak buku mak ukur jadi panduan. Tapi guru nak inovasi ngajelaskan hiji perkara anu-anu katingali kadeuleu kadeuleu jeung karasa. Misalna guru keur ngajar biologi tiba-tiba tokek ngaliwat. Guru ayeuna ngajelaskan tokek. Keur ngajar itu aya oray asup, guru ngajelaskan oray. Keur ngajar itu aya manuk ka ruangan, guru ngajelaskan manuk. Kreatif, inovasi. Nu guru-guru model kieu ge bakal ngalahirkeun murid nu anu inovasi, murid anu kreatif, anu bisa terus-terusan boga ide-ide baru. Sabab naon? Lamun urang statis tilu ide lama eleh. Ya Nokia geus eleh ku Samsung. Engke geus Samsung aya deui anyar deui nu eleh teu aya Cina geus sama kuai. Huawei no? Terus kuai. Terus itu, terus batur, terus dari urang jadi bangsa konsumen, tapi terus urang pengguna, tapi terus nah ini produksi batur, ngejeli produk anyar, produk anyar dagang, ayana dagang, urang dagang dahareun ayana ngenasetin, ayana isu kan cantang itu terus ditagen inovasi lamun rumah makan mau berinovasi terus saha di Purwakarta tuh Bu Haji Sate Cibungur inovasi terus di sate, tambah Tomro tambah, tapi kak ayam makan tutu-tutu tidak ganteng. Tapi kamu terus inovatif berarti gua aja inovatif. Dan untuk inovasi mati bahkan tapi kayak enak gitu. Gua aja terus inovatif. Terus aset, terus pencucian mobil, terus bengkel, terus kafe, terus tempat rekreasi. Inovasi paling meresep, inovasi terus. Terus kayak nguasai, mimiti dirinya. Muka di tempat sejen, muka di tempat sejen, muka di tempat sejen, muka di tempat sejen. Nguasai dunia, nu akhirna midi. Akhirna naon, akhirna anu nyina mah geus teu gawe. Teu boga midi, ulah disangka anu nyiptakeun midi boga warung hunte. Ulah disangka anu boga hotel Hilton, boga hotel hunte, boga merek. Dagang merek we. Anu boga hotel Marriott, boga hotel henteu merek kungkul kadi teu mah boga warung mimiti lah hiji jadi loba kana teu mah geus franchise batur nu boga cicing we kieu tapi ka kiamat talamunya duit asup deureun-deureun ngajual merek. Apa misalnya calana jin leuwih alus tibatan calana meunang nyieun urang can tatu bisa jadi urang leuwih alus tapi teu boga merek. Tadi disebut branding mantake ayeuna diarajar boga merek. Nah, merek lahir tinu identitas, identitas lahir tinu keyakinan, keyakinan lahir tinu ideologi, ideologi lahir tinu sistem nilai nu diajarkeun, pembentukan karakter manusia melahirkeun merek. Brand. Tapi lamun urang jadi pengikut, tapi ka iraha wae ge moal boga merek, moal boga brand. Lamun geus boga merek, boga brand asup dinu pikiran jelema. Purwakarta contohna, lamun dinu pikiran batur naon Purwakarta teh? Pusat kebudayaan Sunda pada can tantu ngarti urang ieu. Tapi merek, ya merek teh mahal, bentuk ieu teh. Tapi lamun dirobak merekna, runtah produksi. Ieu penting. Ieu nu dimaksud atuh puhun, kana wilujeng. Ka Ibu Haji sareng Pak Haji. Berkah. Mudah-mudahan lalampahanna lalampahan ngamulyakeun sareng dinya. Mudah-mudahan guru-guru sadayana ajeg kayakinan hidupna nanjeul ajaranana. Mudah-mudahan pendidikan Purwakarta pendidikan nu gaduh karakter. Pendidikan anu mawengku urang kawin tadi. Nu bisa nyadikeun kori jadi makanan istimewa. Gori jadi makanan istimewa. Saha anu bisa ngalobah gori jadi makanan istimewa Jogja. Gudeg
Padahal mau pemake kerecek nih. Tapi lamun kaditu teu meuli kudu teu sah. Didahar teu. Da merek. Naon deui? Kadinya meuli bakpia patok. Naon deui kadinya meuli naon deui? Naon? Kan merek. Tak keluarkan lagi sekolah lagi kudu boga merek malah lamun hebat mah satu sekolah satu merek. Satu produk, satu kualitas yang itu unggulan tong loba teuing. Hiji pematak terkenal. Teu kudu loba teuing sagala digarap sagala dipajang. Nu sagala digarap sagala dipajang mah para ngabudu saja. Nu ngabudu teh nu hiji. Kitu nah hatur nuhun, ini cerita sadayana, salam baktos, berkah kapula warnina sareng sinuwing. Atur nuhun kamari miring ngarojong, mudah-mudahan rojonganna manfaat kampusan. Amin. Atur nuhun cat, kula maafi bila kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.